bisukun wa bisukun jimu dari'an salim min kaunihi biharfi illatin khutim imma biwawin au biya'in au alif wa jazmu mutalin biha antan hadif. Wabis sukuni lan kalawan sukun. Ijzim ngajazemaken siro mudori'an ing fi'il mudore salima kang salamet ya mudore min kaunihi saking anane mudore biharfi illatin kalawan haraf elat iku khutima den pungkasi ya mudore imma biwawin ana kalane kalawan wau au biya'in atawa kalawan ya au alifin atawa kalawan alif wa jazmu mu'talin lan utawi jazme fi'il mudore kang den elatan biha kalawan wau ya alif iku antan halif iku antan halifa yenta narima kabuan ya wau ya alif wajzim pek anjeun ngajazemkeun mudhari'an atau kana bisukuni heula wajzim pek anjeun ngajazemkeun bisukuni kalawan dicirian ku sukun kamana ngajazemkeunana mudhari'an kana fi'il mudore salima anu salamet eta fi'il mudore salamet tina naon min kaunihi tina kaayaan fi'il mudore nate eta hutima ditungtungan fi'il mudore teh bihar fi'il ladin ku harap elat harap elat nama imma biwawin pada uga wawu au biya'in atawa ya au alifin atawa alif tah bila mana aya fi'il mudore henteu ditungtungan ku huruf elat maka nalika jazem alamat jazemna ku sukun seperti mana contohna lam yadrib dan Nabi lam yalid wa lam yulad lam yalid wa lam yulad eta sadayana dijazmkeun alamat jazmna ku sukun sabab eta fi'il mudhari teh henteu ditungtungan ku huruf elat. Dari tungtungan ku huruf elat oge henteu paantel sareng nun taukid ima sakilah wa ima khafifah
tepatepung sareng nun jama mu'anas. Sebab bila mana patepung sareng nun taukid mah hukumna jadi mabni. Lamun patepung sareng nun jama mu'anas salim sami eta jadi mabni. Teu mu'rob deui fiil mudhari'na teh. Oge henteu patepung sareng domir alif tasniyah, domir wawu jama, domir ya muannasah mukhotobah. Kumaha lamun patepung sareng domir alif tasniyah, domir wawu jama, domir ya muannasah mukhotobah? Maka alamat jazmna sanes ku sukun tapi ku ngabuang nun. Lam yadriba, lam tadriba, lam yadribu, lam tadribu, lam tadribi. Eta bila mana fi'il mudhari'na tos pahantel sareng domir alif tasniyah. Jadi atuh fi'il mudhari' anu nalika jazm di alamat jazman kusukun teh hiji fi'il mudhari'na teh sanes mu'talam. Kadua henteu kaantelan ku nun taukid. Katilu henteu kaantelan ku nun jama mu'anas. Kaopat henteu patepung sareng domir alif tasniyah, domir wawu jama, domir ya mu'anasah mukhotobah. Anapon upami paantel sareng nun jam sareng nun taukid bade sakilah bade khafifah eta mah hukumna mabni. Patepung sareng nun jama muannas eta ge mabni. Patepung sareng nun sareng alif tasniyah domir alif tasniyah wau jama ya muannas mukhotobah eta jazmna ngabuang nun. Qauluhu wa bisukuni zim. Jadi pikeun sukun sanggupeun jadi ciri kana i'rab jazmna dina satempat nyaeta dina fi'il mudore nusoheh akhir. Nusoheh akhir dengan syarat hiji henteu kaantelan ku nun taukid. Kadua henteu kaantelan ku nun jama mu'anas. Katilu henteu patepung sareng domir alif tasniyah atawa domir wawu jama atawa domir ya mu'annasah mukhotobah. Contoh lam yadrib, lam yadrib, atawa lam yalid wa lam yulad, atawa lam yalid wa lam yulad.
Ta'ata teh fi'il mudhari anu sahih akhir teh upami patepung sareng nun taukid ma ima sakilah wa ima khafifah mangka hukumna mabni. Sabab fi'il anu ka'antelan ku nun taukid ma fi'il amar. Ari fi'il amar hukumna mabni. Ngan fi'il mudore ge aya nu tiasa ditaukidan ku nun taukid. Nyata fi'il mudore anu ka'asupan ku lam amar atanapi kula nahyi. Taeta ma mabni. Tapi nu antel. Ari nu teu antel nama si nun taukid na model anu wuku tasniah. Pan kahalangan si nun taukid sareng fi'il mudore na teku alif. Maka etama dihukuman mu'rob. Lian suronna, lian suroni, lian surunna, litan suronna, litan suroni, lian surnani, litan suronna, litan suroni, litan surunna, litan surinna, litan suroni, litan surnani, lian suronna, linan suronna. Tah anu mabni teh lian suronna. Anapun lian suroni eta mah mu'rob. Sabab eta si nunan teu antel da kapisah ku alif. Lian suroni lian surunna litat lian surunna mabni litan suron litan suronna mabni litan suroni mu'rob lian surnani mabni litan suronna mabni litan suroni mu'rob litan surunna mabni litan suro litan surinna mabni litan suroni mu'rob litan surnani mabni lian suronna linan surona mabni. Atanabi fi'il mudore anu pantel sareng nun jama mu'anas katake mabni. Yan suru yan suroni yan suruna tan yan suru yan suroni yan suruna tan surutan suroni yan surna nah yan surna mabni mabni sukun tan surutan suroni tan suruna tan surina tan suroni tan surna eta mabni eta mu'rob eta sanesti karopa eta teh mabni tan surna nama sareng yan surna. Tak upami fi'il mudhari' na pa'antal sarang domir alif tasniyah domir wajama domir ya mu'anasa mukhatabah. Etama nalika jazam ngabuang nun. Wajazmu mu'talin.